Aduh, neng geus barakali ieu teh modal wae. Ah. Aduh, kunaon nya? Aduh. Omplong. Aduh, jigana gara-gara ngarujak kamari da ieu teh. Aduh, ini nyeri kieu. Ini melilit euy. Aduh, kumaha nya? Ka dokter gitu. Mun nginum obat naon nya? Aing mah cek asem ieu jeung nu lainna kos kieu teh sih. Aduh. Aduh. Aing sabaraha kali geus aing meureun aing 15 kali meureun. Aduh. Aduh, coba gitu wae deui. Mun kitu teh sieun kaluar jeung bukurna lah. Aduh, geus we. Aduh. Nih hese di teh pantona. Ah. Nih, ah. Si Mawar mah pantot teh lain diotomatiskeun. Ah. Aduh. Kumaha ieu teh ye? Modal wae. Iya banyak. Make daun-daunan teh ya geuning. Si Mawar euweuh tuh da ieu teh keur ka sawah. Teh nanya ah ngadahar daunan sih lah supaya mangkep teh. Karunya ieu bodol aing meleleh. Aduh, tuh kan. Aduh, ngeberebek di mana. Aduh. Aing geus dolos door aing mah. Aduh. Aduh, teh hese buruan atuh. Aduh. Aduh. Aduh, maksudnya. Aduh, bisa barakali sih ya teh. Aduh, aing mah. Aduh. Apa ka dokter wae gitu? Aduh, malah daun-daunan aing sing teu nyaho ah. Daun naon kudu aing ku aing diinum nya. Aduh. Cek asem kos kieu teh sih si empi naon nu lain. Sigana gara-gara jambu yeuh, jambu nu menang nyopet sigana yeuh. Kena ieu katulah sigana. Aduh, geus mules di wae. Aduh, ieu mah kudu ka dokter, ieu mah moal beres ya. Ke dokter mana nya? Itu we lah. Dokter Dewi sugan ya nu orang Jakarta teh cenah. Boleh coba ini ke dokter we lah. Bisa tuh perlu dikunci lah. Mah butut ieu. Aduh, cek asem maraya teh nya. Aduh, nyeri di wae deh bintang aing. Ieu loba kenteng ya. Cenah cakolot baheula. Lamun keur nyeri beuteung kieu, babari hayang modol pake ieu. Ah, cobaan we lah. Sugan we heueuh bener ya bisa ngajaga. Aduh, bila keneh-keneh ieu teh. Aduh, aduh ieu kaborojol deh. Aduh, kemana nya lompatna? Aduh, aduh, ke belah mana ieu? Aduh ya Allah. Aduh, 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 ieu ke mana? Aduh, aduh, ke mana we? Tante nemu karek lu modol. Aduh, berhenti moles euy. Kunaon nya? Kok gara-gara kamari luar ngarujak ka teh kasem teh Siti. Yeuh deui lagu, mari tanglari, ngayu wae. Tuh, budak sare jeung bapana. Aduh. Aduh, kan mules deui. Euy, makanya. Aduh, ya betul, ya mulas. Eda gara-gara kamari ngarujak sigana ya. Si Siti tah engko dibere duit 10.000, tapi gimana bulanan ngancuknya ke cero dia. Tah budak duitnya dikamanakeun hanan ge. Ngebohong malu minta budak eta mah. Tuh kan betul aing mules deui wae, aduh. Goblok ieu, cengekna obat teuing suganan ah. Kenangan ah. Kenangan ya. Geus dipiceun mah ku aing sia ah. Aduh, mules deui wae. Aduh, goblok aing meni kuat update dong. Berobat aing ieu mah ya ah. Berobat ka mana nya? Aing geus mules kieu, aing geus bara-bara kali bara. Duh, aing geus teu kuat ah. Murah kali gue ka WC ah. Aduh, aing geus leuleus. Aing berobat lah. Ka dokter mana nya aing berobatna nya? Aduh. Aduh, batur teh dieu henteu sih. Apa aing doang nya? Si Siti ye kamari cengekna kira-kira loba banget ah. Aduh, aing mules deui wae ieu mah. Aduh, aing mules. Aduh, aing berobat lah ka dokter mana? Dokter Dewi apa sebenarnya? Nu ampuh aing mah geus barakali aing sugan 20 kali suganan ah. Sia kamarana? Ini babarengan kieu geuningan. Aing mules ya aing hitut wae. Sarua sia sih kamari cengek teh loba wae tah. Jadi aing modol wae tah. Ah, lain gara-gara cengek. Lain gara-gara cengek. Tah, sia jamu menang dompet. Ih, sia menang nganjuk kata orang aing dibere duit 10.000 teu dibayarkeun. Oh, kamana ka duit sia mah bohong wae sih jadi kieu yo. Iya, aing nganjuk mah bisa dibayar. Coba teh menang nyopet sia teh dosa sia teh nyopet teh. Dokter Dewi ah. Si saha tuh nu disalahkeun, pe mah tuturutan doang. Salahkeun jambu tah, cengek. Udah ka dokter Dewi ah. Ayo. Ampun aing mah dah gara-gara sia. Sia sih gara-gara nyopet sih, nyopet teh dosa sih teh. Gara-gara sia sih tah. Gara-gara sia sih eta. Aing teh mulai ngawadul we sih ieu gara-garana. Ngawadul dibere duit malahan kamanakeun mah eta duit mah. Gara-gara sia tuh. Jambuna menang nyopet. Ini dep dong. Kira itu mantri batur itu. Ih, aing mah merahkeun ah. Mulus banget euy. Mulus deui aing mah burucut di dieu da. Kumaha ieu? Tingali itu ngaran dokter nah saha coba cek sia dokter. Ah sih. Dewi Santet. Goblok sia mah nya Dewi Santet mon. Jambi eta Dewi Jambi. Dewi Jambi. Heuh, eta Jambi eta tulisanna. Dewi Santet. Ih, Jambi. Aing sieun ah. Arana ge pot Dewi santetnya. Kita ti kayangan nya dokterna. Ih, Coba Dewi, baca bener atuh. Dewi Jambi tuh, Jambi eta. Ari sia bararisa macan teh sih, ngabanganna keur marules aing anu bulas oge kadeuleu keneh. Naon gitu emang itu naon? Dewi Sambo. Udah, parahnya. Mending urang heuh, Jambi heuh sarua. Eta naon sih Dewi Sambi naon sih? Dewi Sambi. Oh, Dewi Sambi siap jangan teh Dewi Sambi. Naon sih saha? Ih, busit. Ai lajuan sia keur leutik lalajo naon sih? Nya aing lajona Wiro Sableng we nya. Oh, eta babaturanna Wiro Sableng teh boon. Heeh. Ya, si Dewi Sambi teh setahu aing mah nya anu main film di Arya Kamandanu. Anu main peperangan kikilan. Heeh. Iya, awewena emputong bajil. Babaturanna nenek lampir meureun. Oh, nu sering gitu gitu. Lain. Heuh kitu. Ih, lain dah beda sia teh. Tah nu kumaha atuh? Anu tukang bawa pedang, tukang naik Main eta mariksana bener moal si aing sieun ah. Kita mana nambah mulas deui ah. Apa diperiksa make pedangnya? Di Oh, atuh kumaha. Sok lanjut pedang emang eta dokter. Oh, nyao pensiun meureun da itu nya. Teh aing ditiklas di beuheung aing ah ya. Mah nya jadi teh tapi aing mulas. Geus lah, Iya, tangguh. bisa bener. Tapi kan dokternya di Jakarta gitu-gitu oge sia teh. Alus. Di rumah sakit Cipto apa naonnya? Oh iya, rumah sakit nah alus ieu lulusan terbaik sia teh dokter Dewi teh ngan aing karek nyaho ngaranna panjangna ternyata Dewi Sambi nya. Geus aing geula we nya, ti heula nya. Aing geus teu kuat. Atuh, Aing aing Jero. Tuh sadar body nya. Keur mamules aing nih. Hitut aing dan jorongkeun. Diri kumaha atuh. Emang sia teh pake pembalut teh pake ieu, pake pempes ya. Ih, aing mah nya, bae lah moal kabeun nya dokter mah entah cek asem aing sia. Ampun, heula ih bisi budak-budak enti mah. Ih, ieu daripada ieu sia aing morojol. Geus morojol ieu ya yang ngambuan teh ya. Nya geus sia tungguan heula di ditu teh cek asem aing ah. Masya Allah, alhamdulillah hari ini pasien banyak juga ya. Semoga berkah saya menjadi dokter ya. Sekarang giliran siapa nih ya? Antrian ke 136. Ce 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 ini teh. Ce Kasem, silakan masuk. Assalamualaikum dokter. Waalaikumsalam. Silakan dokter, silakan. Ada keluhan apa Ibu? Ini dok, saya mulas terus dari tadi. Mulas terus? Heeh. Modal terus. Hah? Modal terus? Iya, bolak-balik we ka WC dokter. Udah sebentar, 20 sebentar. Kali mah ada meureun. Modal itu apa? Berak dokter, berak. Oh, dokter ya kan meni teu gaul ampun. Banget dah aing mah. Maaf, saya kan dari Jakarta, jadi Oh, saya iya, kan dok, nggak iya. tahu. Saya itu dok berak terus udah meureun 20 kali mah. Oh, udah ada 20 kali. Aduh, hati-hati itu nanti anemia. Nah dok, anemia teh. Itu yang nggak ada darahnya. Ah dokter mah pensiunan wae. Ah, Aduh, jangan ngomong, Bere, ngomongnya dok. jangan Sunda. Bere obat itu dok yang bagus. Ah, Oh iya iya iya. Heeh. Biar saya periksa dulu ya. Ya iya. Sok, Ibu duduk saja ya, karena ini kebetulan ini saya ada bapak saya dari Oh, Jakarta. iya. Ya kasihan ya. Saya bawa karena dia udah pikun kemana-kemana terus. Oh, oke. Ya udah saya periksa dulu ya Ibu ya. Sebentar, saya pakai kacamata dulu takut salah ya. Soalnya mata saya ini sudah ya begitulah. Saya periksa ya. Hah? Dokter anu mulesna ge ieu beuteung. Kunaon dipariksana hulunya aing. Ibu, saya yang lebih tahu. Saya kan dokter. Oh, heuh. Udah, Ibu diam saja ya. Nah, diam. Saya periksa dulu. Berarti emang dokter ajaib meureun nya. Oh ya iya, makanya saya lulusan dari Jakarta. Anu Ya. mulesna beuteung aing nu Udah. dipariksana sirah. Heeh, udah, diem aja. Aduh, ieu dokter teh aneh, dokter naon nya? Ibu sepertinya pusing juga ini. Pusing kenapa, Bu? Teu boga duit, Dok. Oh, gitu. Heeh, meureun. Oh, emang kenapa dengan duit? Ini kan bisa pakai beli emas, Dok. Ih, beli lamun beli emas mah kan teu cager meureun. Oh, iya Dokter juga ieu sih. gejalana dia mules geuning dipariksana di sirah. Ih, Setelah saya selidiki, ya, sepertinya ibu ini makan sesuatu yang tidak baik. Makan rujak, dokter, kamari teh. Ngarujak mah loba pisan ituna, cengekna. Nah, itu karena itu dia. Ibu. Ibu, makanya kalau makan buah-buahannya itu hati-hati. Iya itu ibu dong. ngerujak apa? Ngerujak jambu dong. Jambu Kira apa? aku itu jambu virusannya. Ya, mungkin saja. Karena mungkin tidak dicuci dahulu. Iya, mungkin tidak dicuci. Nah, ya udah, saya kasih obat saja ya. Iya dok, yang bagus dok obatnya. Iya, tenang saja, obat di saya itu semuanya bagus. Setiap yang berobat dari saya pasti nggak ada balik lagi. Tenang saja. Ini saya kasih Mau obat ya. balik di dokter lagi aneh. Biasa aneh karena sila ini lagi itu. Nah, ini ya obatnya diminumnya 3 kali 1 ya. Iya dok. Tapi ingat, ini diminumnya sekali selang. Ya, ini. Dokter, ini minumnya sehabis sholat. Iya. Jadi kenapa sehabis sholat? Jadi nanti ibu sholat, ibu minta kesembuhan sama Allah. Setelah itu ibu minum obat dari saya ya. Ayo gitu mah aing meuli obat stres we aing di warung. Ah. Ibu tidak boleh menggerutu kepada sesuatu. Oh iya dokter, terima kasih ya. Iya, bayarnya di kasir di depan ya, ibu. Kamu nganjuk memang tuh dok? Tidak boleh, masa saya dokter di Anjuk. Oh iya deh, ya, kalau begitu. Oh, saya sekolah mahal. Ya. Makasih ya dokter ya. Ya, semoga lekas sembuh. Iya, aduh. Aing lieur ieu mah dokter teh dibere waisan. Antrian selanjutnya.